Jeung kieu euy. Nyolong baso itu itu euy. Wah ieu teh. Ah, aing geus moal pibalegeun. Laporan aing ka si Hansip. Hah? Ah, ya, di mana aing? Ah, make we aing sebenarnya panggil di jalan. Cek, astagfirullahaladzim. Aya naon deui Mang Udag? Sia teh montong moal wae kehed. Aya naon, aya naon? Yo, Aduh. Aya naon? Maneh keur naon? Tunduh puguneanan, penting tas keliling. Oke, aya naon, aya naon ieu? Di obat atau gering mas teh? Astagfirullahaladzim, tas keliling. Ya naon ieu teh, aya naon Mang Udag? Ah, teu percaya tuh boga jangka mantri mah sakitu dibere ku RT oge. Yo, dengekeun hansip urang bieu nempo.